euy tempat aman euy. Ah, di dieu juga nambah. Amdes. Lapar euy. Sahur-sahur. Anjing nyepak geplak. Nyok aing teh laleuleus atuh Mang. Aing leuleus pan, kantong atuh Mang. Lalulus si kieu ah. Anak dajal anjing, anak dajal. Ah, roti anjing saha eta? Si anjing. Ah, sae, sae, sae. Kapanggih dasar anak dajal. Naon jin naon teh? Jin iprit. Heeh, jin iprit. Di mana nama? Sae anjing ngeblok. Gawe naon dia? Henteu ieu tah. Tos pembalikeun ieu nu budak. Nu budak. Di dieu heeh. Pengen roti budak. Alasan. Alasan. Minuman lagi jadi setengah deui. Eta minumanana nah jadi setengah. Itu tadi budak, budak uing. Kemana budakna? Tadi. Bohong. Ih atuh Mang, anu budak Mang. Oh ya disita ieu tengah poe ieu. Ih, ieu ieu geus melanggar HAM sorangan. Melanggar. Tolong dong hargain dong yang kuasa itu. Bawa bawa kita. Geus bawa ieu mah moal bener. Ya ya, bawa. Ya pinit lah, bawa moal bener. Sembarangan. Tengah poe kieu. Gagal euy. Ah. Dariuk barudak. Hah? Pan lumayan anjing tah. Sok bagi-bagi. Keur lapar. Sebelah aing aing salah. Potong ewang. Potong ewang. Boleh lah. Anjing teh suwe. Ah, sia nya. Sae ai ka aing ieu nya. Urang mah ngecek ieu na racunan teh. Oh, oh bisa ya racunan. Cup sia deui. Tapi da alus keneh nya. Tapi da alus keneh ieu na mah ipu keneh bisa itu. Teh. Pada siga bulukannya emang adanya. Bisa nya nya. Tah marap si ieu tah sia. Lah. Mang, mang aya motor nganggur teu? Aya tah, rek pinjam. Heeh. Ieu kuncina. Lah aing teh butuh kuncina mah. Oh, sok atuh tah, rek dikumakeun. Duh, sia kalak nganggur wae, lain usaha ngalah-ngalah duit cetek ruk. Usaha dina goblok. Usaha ka itu kalak nganggur wae sia bal. Ah, ari si Acil anak kunaon. Anjay. Geus kemarin mah ya kerupuk teh. Punten. Ya nitip kerupuk. Naon eta? Wah, kopi naon? Kerupuk. Kerupuk. Oh, nitip. Tah, usaha teh kana sagala, geus kana kerupuk, geus kana sabu. Mohon ka anu salah numpang ngomongnya. Ya nitip di dinya nya. Sok titipkeun mah. 10 ya. Sabaraha eta? 10. 10. Aduh nya. Ayo. Ade, besar kerupuk. Besar naon? Kerupuk. Aduh, kerupuk mah wayahna itu dijual euy anu nitip eta mah. Nu nitip kumaha Mang Ade? Abi bade meser ieu, 3 bungkus mah kanggo buka. Moal eta mah nu nitip wayahna, moal dijual. Tadi geus omat-omatan nitip cenah jamana, moal dijual eta mah. Wayahna tuh ya Mang Ade ya, abi prayogi 3 bungkus ya enggak? Ya Mang Ade ya, abi aing moal moal ked, moal moal. Abi prayogi 3. Balik moal. Balik moal. Nya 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 tuh moal Mang, moal. Aing moal moal. Nya moal moal. Ih, jalma teh kumaha? Pan dibejaan eta mah nu nitip. Tadi kena jalma nitip ka dieu. Assalamualaikum Mang Racim. Waalaikumsalam. Wah, Des. Ya, saya Mang aya peryogi Mang. Encal HP. Oh, mangga. Mana? Ningali HP naon sih? Ngecal HP naon? Nah, HP ieu Mang. Manawi pajang sabaraha Mang? Oh iya, HP na. HP naon itu nya? Kondisina kumaha ieu teh HP teh? Lah, HP na masa kitu-kituna kaayana Mang. Manawi pajang sabaraha sok mangga. Abi peryogi acis pisan euy. Iya mah nyalah majeunnan 200 mah. 150 lah nah. Kumaha tah mun sakitu? Kira-kira nah aja ari-ari ieu mah da abi mah nampina sakitu-kitu nah tah kitu tah. Lah sok we eta mah nyambut heula. Kumaha pangaosna tah 150 dina pentokna 200 lah abi mah. Sakitu. Lah wios atuh Mang 200 geunan. Abi da peryogi pisan euy. Nya atos we lah. 200 ya dina nu kieu mah ya. 200 200 200 200. Tah mangga. Nampi artosna, nampi HP-na. Hatur nuhun ya, Mang. Nya. Nampi atisna. Sing awet HP-na nya. Iya, iya. Mangga. Mangga, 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 mangga. Atur nuhun ya. Kade. Nah, lumayan ya. Mang, iya. Eh, telepon manggil. Oh. Iya ya. Atuh, Mang. Ah. Oh, umur istri abi manggil, Mang. Ya, ya. Nuhun. Oh. Oh. Hah? Kayak HP aing dibawa, duit aing dibawa. Aduh, katipu. Hah? Bang, dia, Bang. Iya, lah, aman ya. Ah, aing aman ieu mah euy. Aduh. Ah. Aing suara euy. Ieu mah wae indit ieu mah euy. Alah. Aduh. Ayo euy. Ah, si Aris. Riz, Yuk, tos di mana? Di lapang urang. Oh, ka mana tuh enak? Urang arek ka warung heula sakedeung. Oh, heeh. Ya, aing nitip we nya. Mana yuk? Titip, titip pokona mah ngobrol pokona mah nya. Aya keneh pokona heuh. Ngobrol. Geus loba obrolan jug nya. Oh, oh, go. Ayo nya. Oh. Ngabuburit ah. Ai sia teh di mana wanu kieu? Urang di lapang. Anjing. Gerakeun ka sia teh geus gede. Ieu anu andang. Andang ti mana? Tadi nitipkeun sia teh geus kolot kehed ngerakeun. Nitipkeun ieu andang teh. Nitipkeun ieu naon? Eh, dia di ditu pasang rok tuh di ditu. Di mana? Di ditu tuh pokok papanggih. Ieu cenah mi HP. Ah, teu percaya. Mana ieu mah? Sia teh ngerakeun kehed geus gede. Urang mah puasa. Geus rek kawin sakedeung digenan kehed. Puasa urang mah, nu batur teman, Ari ieu tah buktina tah deuleu tah. Saparapatna eueuh. Duh, aing mah. Ah, kampuhan ieu. Ai maneh Aris. Ah, sia teh. Ulah kitu-kitu deui sia teh ngerakeun. Heeh, dan andang ieu teman lain, urang lain. Lain-lain lain ya. Ngerakeun sia teh tah geus kolot kehed. Cih, aing katempuhan ieu. Aing kalah katempuhan ieu. Ris. Mana? Geus. Geus ya. Nya, nuhun nya. Heeh. Lah, kalah urang katempuhan.